Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abdi di SMA Negeri 1 Bekasi bade ngalistrasikeun tata krama Sunda dina kahirupan sapapoe di sakola. Hal nu positif sareng negatif. Samemehna urang bade kenalkeun diri terlebih dahulu. Nama abdi Nabila Nurazza 30. Nami abdi Rasyid Syaraturrahman absen 31. Nami abdi Muhammad Alvino absen 27. Nami abdi Muhammad Fadil Arifanto absen 28. Nami abdi Fikri Arif Abdillah absen 16. Nami abdi Dinta Sarapaya absen 12. Nami abdi Hanifah Asna absen 17. Nami abdi Aisyah Asmin absen 5. Nami abdi Salma Nabila absen 32. Nami abdi Kirana Halimah absen 30. Bila jangan sikan. Cut. Punten. Misi. Weh, weh Bapak. Yuk, yuk. Silakan, silakan. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Sampurasun. Rampes. Mangga, mangga. Masa bahasa kan untuk dimakan. Assalamualaikum. Woi, duduk woi. Dahar teh. Duduk. Dahar teh duduk.